ayeuna kumaha atuh kusute? Para ulama maparina tips, para ulama maparina kiat-kiat supaya salat kusut. Naon? Aya tilu. Terang dunia dina salat. Engge salat isya sakrat. Naon? Hiji husnul qiraah. Hiji husnul qiraah. Nu kadua, tartibul arkan. Anu katilu hudurul qalbi. Tanya tips akana pikir supaya salat. Nah, tadi kulisan. Baca doa ini, berarti baca kulisan. Baca salat Fatihah berarti baca kulisan. Ketika aku baca doa aku kulisan. Ketika orang tasyahud baca doa tasyahud kulisan itu baca. Katakan sorry Imam Syafi'i sikap kuping budi di tengah. Nuka dua, nuka lebat karena musnah kiraan. Lamun teak nu dibacana ayat Al-Quran, fakrohu ayatan ayatan. Baca seayat seayat. Lamun teak nu dibacana surah Al-Fatihah, fakrohu ayatan ayatan. So baca seayat seayat. Ya, kangen husnul qiraah. Nu kadua, tartibul arkan, si tartib rukun. Ketika ibunya tepat di bumi, punten kadang ibu ayah rukun anu kadang kalibat. Naon? Punten tumanina. Kumaha nafsiran tumanina? Ari tumanina teh naon? Tumanina teh naon? Tenang. Alhamdulillahi taqwa innul qulub dikir ke Allah teh bisa ngajadikeun hate tumanina nyaeta hate jadi tenang tah tumanina teh tenang ieu ubah simkuring sok pangasihan pasihan din pasihan kia kumaha hayang tumanina kan tumanina mah hiji dina ruku ruku ayat tumanina dina ruku yang tidak ayat tumanina dina yang tidak sujud tumanina dina sujud duduk di antara dua sujud ayat tumanina dina duduk di antara dua sujud si boleh sok ketika orang rek ngerapkeun tumanina cobian ku ibu ku bapak sate acan ayeuna lan ai ketika ayeuna urang ruku ya Allahu akbar tong langsung maca doa ruku. Tapi naon ngareng hapur aja biasa sekali ini ngareng hapal tenang demi bagian Allah Akbar subhanallah Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Tenang. Ari ngapal. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamdu. Bade sakitu mangga? Bade diteruskeun. Rabbana wa lakal hamdu bil samawati wa bil ardi wa bil masyi'ati min syai'in ba'd. Atawa bade kieu? Rabbana wa lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi mana? Pada sujud, Allahu Akbar. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma kulli. Allahu Akbar. Rabbi firli warhamni warfa'ni wasbudi wasbudi wahdi wa'afini. Allahu Akbar. Kenapa? Hai ibu-ibu kumah. Ibu ini. Komo kaya ini si ikatan cinta si Ahmad dan si Andin itu ya Allah ya Pak ibu-ibu lebih berkat kemiridan subhanallah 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 kaya tidak kaya dengan peta ya Allah ya Rabbi yang kaya cinta-cinta itu manina ada ya Pak itu manina dan terakhir kudurul qalbi hadir di hati ketika tersolat nah dak nunamina setan mah dina Al-Qur'an dimeningatkeun cara ngagodana teh allazi yuwaswisu fi suduri setan mah sok ngarewos kana hate manusia maka di dieu bu
ketika ibu Allahu Akbar, kan langsung pikiran-pikiran ke jalan tanpa penuh. Ayuna bangke mopek lagi. Oh pastor, oh iya iya naon masih Pak Eka tahu, lari yuri lari yuri. Itu hal aku aja, tapi langsung yakin ketika ayah kakak teh kurang di sekamangan hadir kentik, balik kentik bahwa hati kurang bahwa kurang deh agar salah tak ayah salah salah terus dari salah tadi saya mau dulu kadang jamaah mah sholat di masjid hati nama di kebon sholat nama di masjid hati nama ke di pasar akhir bang itu dia hesek nafus kebenwawi ayat ilu kisna ayat ilu kiatkan kutalinya kahiji kusnul kiro'ah angka dua kati itu arkan angka tilu dia kamu dulu kalau lebih mudah-mudahan kurang sadayana kuuningan neta singjan terjami anu digolong terjami anu khusus dina sholat oke okay, tidak akhirnya bilang sadayana kengi warisan surga kerdaus di Allah subhanahu wa ta'ala. Amin.